Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Puji miwah syukur urang sami-sami panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala ku kudroh sareng iradah ti mantena. Alhamdulillah urang sadaya tiasa kempel di ieu patempatan pikeun ngalaksanakeun salah sawios kewajiban urang sadaya sebagai seorang muslim nyaeta thalabul ilmi, di mana ieu kasempetan teh mangrupakeun hal anu luar biasa bermanfaatna insyaallah kanggo urang sadaya. Jika digambarkeun sebagai riyadul jannah, urang nuju ngempel di buruan di taman-taman surga. Alhamdulillah, mudah-mudahan tiap-tiap lengkah urang sadaya di ieu majelis kaya majelis tiasa janten kiparat dosa kanggo urang sadaya. Anu alhamdulillah dina pangaosan ayeuna Al Ustad anu bari misi nyaeta Al Ustad Irfan parantos hadir di saludareun urang sadayana. Kupituna simkuring rumaja ka sadayana mangga urang siapkeun perangkat mencari ilmu urang sadayana, pangdangu urang sadayana, paninggal urang sadayana, hate urang sadayana pikeun nampi rupi-rupi ilmu anu baris dibikeun ku anjeunna. Pada teu nyangkolong teuing kana waktos ka Al Ustad waktos sinareng tempat di haturana. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah wa la rasula ba'dah amma ba'd. Nada siapunten sa ageng-agengna simkuring kakantun helm kopea maksudna teh. Mudah-mudahan teh janten batal pangaosanana. Bade nambut ka pangarsa Al Ustad di luar da nyeng celei pasti lagi moal dipaksakeun. Hadirin khatiman rahimakumullah, sejak tahniyah ka Bapak Ibu Akang Teteh di Pasir Jambu. Uhanniukum bitahiyatin, hatur nuhun ku pangulem pangangkeun tiasa silaturahmi dina saat ayeuna. Mudah-mudahan silaturahmina janten wasilah Allah Subhanahu wa taala manjangkeun yuswa kali ngajembarkeun rezeki urang sadayana. Bapak Ibu anu kusimpun dipihormat, upami di pasien pilihan ka para pemuda. Jadi aya para pemuda
Simpulnya kayak uning ya, mana pemuda teh? Bapak pemuda? Namanya sabaraha? Oh, biasa. Namanya dibalik sih kan namanya. Namanya 73. Pemuda di dia mana Cabi? Seueur. Pemuda nu teu acan nikah, cuy. Tong sok bohong kita asli, gimana rasanya ge? Teu acan? Laras asli. Bujang. Upami di pasien pilihan sana mina. Kang Guru. Ya harusnya Kang Guru. Guru atau Kang Guru. Guru. Upami di pasien pilihan. Pami kange calon istri. Hoyong nu kumaha. Nya bejakeun we nu kumaha. Jol seueur we nu kumaha hoyongna. Sok. Nu soleha. Terus pasti nu geulis, soleha geulis terus tong sok dipangaruhan. Tuh, tinggal geus beda. Pokokna mah geulis, soleha, budakan hiji-hijina, indung bapana geus geringan. Loba duitna. Kitunya. Nu kumaha atuh? Di dia pemudi aya pemudi? Aya. Aya nu gadis keneh pemudina? Cung. Ibu nu di juru pemudi? Pemudina masana nyebutnya. Pan di pasien pilihan hayang nu kumaha, hayang nu geulisnya. Hayang nu bager? Nya. Tapi amun di pasien pilihan mending kene bager tapi teu geulis atau geulis tapi teu bager. Eueuh nu katilu kadengan dua ieu. Tong sok hayangnya bagernya geulis. Hayang nu mana? Mending bager. Pan teu aya nu katilu ari bapak sok maksakeun. Mending nu mana guru? Mending ti heula. Pan di urang mah jadi target jeung tujuan teh pokona mah geulis we. Nadekeun kaya paribasa, pokona mah nu teu ngerakeun dibawa ka ondangan. Sabab lamun ngerakeun mah da era ka ondangan ge cenah. Padahal Bapak Ibu satiap jalmi diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala sampurna luar biasa. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Punten, upami aya jalmi teu aya sampeanan hiji sampurna teu ciptaanana. Sampurna teh saur saha? Pan eueuh sampeanan hiji cek kacamata manusia mah can sampurna eta teh. Tapi Allah negaskeun laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tidak ada makhluk yang diciptakan tidak sempurna, semuanya sempurna. Punten aya istilah ABK, anak berkebutuhan khusus. Itu hanya dalam kacamata manusia. Dalam kacamata Allah semuanya sempurna. Teu aya nu kirang. Lamun aya jalma ayeuna boga rasa masih kena kurang, da moal aya waregna atuh di Thailand Bapak Ibu, nepikeun ka aya jalmi dioperasi 88 kali. Hayang naon? Hayang siga Barbie, hayang siga Superman, awakna teh gaduh awak anu jangkung, teras patuanganna six pack, uninga six pack teh. Ari six teh genep, pack teh kotak, jadi kotakna aya genep. Sim gue lagi gaduh. Di dia asli. Ngan kehalangan gue lemak kita unggul. Lain six pack, one pack, hiji buleudna teu genep. Aya jalmi dioperasi nepikeun sapam sama kali. Hayang sampurna. Padahal surah Allah, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tidak ada makhluk yang tidak sempurna, semuanya sempurna. Anu hideung sampurna? Sampurna. Nu bodas? Nu petet?
nu bolotot, nu mancung, nu pegek. Cik guru mending nu mancung nu pegek. Lah bukan pangharupna jeung aku tadi ngaranna urang lebih katamat orang jadi korban geuning. Mancung pegek. Mancung. Kumaha lamun keur ditakdirkeun teh jodoh jeung nu pegek kan wios. Di Arab Saudi si mungkin ngawae kapun bojo mah di dieu mah garilis awewe teh. Komo orang-orang Turki. Kulitna bodas. Lamun pas kapanon poean teh semu-semu beureum. Numawi aya bahasa humairo, kemerah-merahan. Upami orang pasir jambu, kapanon poean. Sok ngahinakeun sorangan gitu nya. Mun urang pasir jambu, kapanon poean jadi kumaha kulitna? Bu, lamun ku ibu geus dihina ku sorangan kumaha ku batur atuh ieu. Saur pun mojo nya mangga tinggal we cenah. Saur si mungkuri geulisna luar biasa. Eta kapanon poean katka beureum teh luar biasa. Singa nganggo ieu blush on. Eyeshadow. Nah. Apal teh blush on? Si mungkuri mah apal kieu-kieu oge. Blush on teh di belah dieu, ya shadow belah dieu. Dasar wa beureum atuh teu naon di mana eta palekeunana. Saur pun mojo teh mangga. Tinggal we nu eta mah dengan saukur bisa ditingali wungkul. Leres gitu? Saur anjeunna nu itu mangan bisa ditingali, teu bisa dikukumaha. Nu ieu mah ditingali tiasa. Dikekepan tiasa. Ditoel tiasa. Dibekok tinggal peuting. Naon kurangna coba sudah. Kalau kemudian kita melihat kesempurnaan, tidak ada makhluk yang tidak sempurna, semuanya sempurna. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Teu aya nu teu sampurna sadayana sampurna. Sok geura bapak ayeuna ninggal ibu geulis teu Pak? Bapak masih kena aya ibu? Masih kena aya? Aya geulis teu? Ibuna aya di dieu? Aya teh ibu di dieu? Oh teh aya, jujur berarti. Sampurna Pak. Tapi di orang nuntut kesampurnaan tina fisik. Padahal fisik geus diatur ku Allah Subhanahu wa taala. Nah orang Sunda, orang Indonesia beut saeutik nu mancung loban pegek. Kunaon Pak? Nah di orang Arabnya jangkungnya badagnya nyemancung. Kunaon Pak? Kunaon? Jawaban yang paling simpel qadarullah. Geus takdirna siga kitu. Cek ibu-ibu usah tinggal tanya orang Arabnya jangkungnya mancung. Musim goreng kade nu mancung teh liang irungna badag. Lamun liang irungna badag segala kaangse. Kira-kira orang Arab daekeun teh dahar jengkol. Dahar asin, dahar peuteuy moal daekeun. Sabab canggih kaangse, canggih dahar geus kaangse bauna moal ngeunah. Orang Sunda alhamdulillah pegek. Dibere asin siap. Jengkol siap. Peuteuy sabab teu loba nu kaangse da leutik liang irungna. Jadi mending mana? Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Justru nu kedah diikhtiaran ku urang mah Pak lain awak anu sampurna da capek atuh. Maksakeun yang sampurna awak mah. Ibu-ibu da bakal loba nu kurangna atuh. Halis asa kurang cenah ieu teh. Sakurang kaluhur saeutik. Dikaluhurkeun. Terus dikaluhurkeun ieu panon kurang buleud-buleudkeun. Ieu irung kurang mancung-mancungkeun. Ieu bibir kurang jebleh-jeblehkeun. Ieu gado kurang mencos, pencoskeun. Deukeun kasimpring tos tinggal Bapak Ibu. Hiji jalan, raraina geus teu mangrupa. Nepikeun ka hiji waktu eta jalmi teh hayang disuntik. Tak kada disuntik, tapi geus eueuh modal.
Akhirnya aya minyak naon disuntik. Kumaha tungtungna? Geus teu mangrupa raraina teh. Karena yang dia minta kesempurnaan fisik. Kemawi reseptif pun acek mah kieu. Mang Ipang, lamun hayang katingali kasep, kade tong salah cicing eta we hiji. Nya sok. Lamun hayang sebut kasep tong salah cicing, tong ngarendeng nu jeung leuwih kasep. Ge bakal kumaha? Jadi goreng. Mun Mang Ipang hayang kasep teh ngan leuwih goreng di Mang Ipang. Atuh da maunya kudu dipilihan nu goreng, kebon binatang juga datang. Pangkasepna. Tidak ada manusia yang tidak sempurna. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Justru nu kedah diomean ku urang mah apa? Lain fisik. Tapi eusi fisik anu ieu. Nyaeta akhlak. Allah ngajelaskeun ka urang sadaya kawit kalabat Rasulullah nguningakeun kalimat khalqun sareng khuluq, dua kalimat anu rumpuna sami, aya kha, aya lam, aya qaf. Kita lebih fokus kepada urusan fisik, tapi tidak fokus pada urusan khuluq, akhlak. Kalabat di urang sok dipisahkeun. Pelajaran akhlak mah pelajaran nu enteng nu gampang. Biasana punten guru anyar diberi pelajaran matematika atau akhlak. Di dunia hamanya ajar akhlak we. Da boga rasa ima enteng saukur ngapalkeun wungkul. Padahal ngajarkeun akhlak lain ngan saukur nganepikeun akrim sya'roka. Tapi eta budak bakal ningali kira-kira guruna rapih teu rambutna. Dina akhlak aya an-nadzafatu minal iman. Hartosna kira-kira lamun aya guru ngajarkeun an-nadzafatu minal iman tapi tara mandi kucel, kira-kira budak apal moal kana hadisna? Apal ngan eueuh runon nepi kana jiwa ta budakna teh. Di urang akhlak dianggap enteng, padahal justru diutusna Rasul teh diantawisna innama bu'itsu liutammima makarimal akhlak. Kata Rasulullah, aku diutus untuk menyempurnakan akhlak manusia. Jadi penting Pak akhlak teh. Penting pisan diajar akhlak teh. Kalau kita hari ini belajar akhlak, maka kita sudah memposisikan diri menjadi pelanjut perjuangan Rasulullah SAW. Ya kan kadina ki de pemuda Persis. Cung pemuda tadi pasal sabaraha? Hanas ngacung podeuy. Sok, pasal sabaraha? Pokoknya nama aya we cenah gitu nya, berakhlakul karimah. Di Persis aya, di Persis oge aya. Di pemudi kaum pemudi mah nya jadi semboyan, jadi moto ayeuna teh. Jadi tagline pemudi yang berakhlakul karimah. Tidak sekedar slogan saja, ternyata akhlak ini menunjukkan kita ini statusnya sebagai pelanjut dakwah Rasulullah SAW. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Numawi doan diajakan ke Rasul, lain hayang alus awak, lain hayang alus khulqun, tapi khuluq. Naon doan apa? Hayang saya akhlak, naon doana? Allahumma barik lana. Naon atuh? Allahumma kama khalqi. Tuh tinggal tos jelas doa nage Gusti sakumaha anjeun parantos Pak. Parantos nyampurnakeun awak abdi. Berarti lamun ibu pas ngeunteung geus geulis atawa acan. Bu, lamun ninggal doa anu eta. Gusti, anjeun parantos nyampurnakeun awak abdi. Jadi teu aya istilah anu teu geulis lamun maca doa anu eta. Da biasana di urang mah ngeunteungna cara make doa. Deukeun ka dina hiji riwayat disebutkeun sebetulnya doa itu bukan untuk bercermin saja. Doa yang umum. Ketika kita berharap menjadi orang yang bagus akhlaknya, maka baca doa yang ini. Allahumma kama hasanta khalqi fa ahsin khuluqi. Gusti penciptaanmu sudah bagus,
fa ahsin khuluqi, maka tolong baguskan akhlak saya. Lain casing, Pak, tapi eusi. Pan di urang mah nu jadi ikhtiar teh ngalusan casing we hantem. Sok ke ibu-ibu, ayeuna di wedak teh ibu casing atau eusi? Casing. Di wedak, di lipstick, di eyeshadow, di blush on, di eyeliner, di maskara. Apal. Pan eta nu budagna teh. Aya teh nu kantos nyodian sumping ka ustad KPC, abdi teh goreng akhlak. Cik pangomeankeun kumaha cara ngomeanan aya teh nu kitu. Jeung lamun teh ama aya bakal bingung ngajawabna, kumaha ngabejaanana cenah ieu. Beda jeung jalma, lamun naroskeun abdi teh nyeri beuteung, mules. Langsung pan ieu ubarna. Ieu obatna. Abdi teh hese miceun, tah dahar gedang. Geus gedangan teu miceun keneh, tah dahar hui. Teu keneh wae dahar jengkol, teu keneh wae tah dahar cengek 2 kilo insyaallah. Dengan mudah menyebutkan kumaha resep kana awak mah, tapi kana khuluq mah pan hese luar biasa. Allahumma kama hasanta khalqi fa ahsin khuluqi. Maka fokus kita bukan membaguskan fisik kita. Bukan berarti tidak penting fisik itu penting, Pak. Nah, sika tadi guru geuningannya, hoyong calon teh nu pokona mah nu teu ngerakeun dibawa ka ondangan. Berarti alus fisikna. Berharap banyak yang sehat, nu geulis nya meureunna dahayang dan normal. Manya guru pokona masalah istri we. Menyasal istri di persistri aya nu kersa janten mitoha guru kurang promosikeun teh ayeuna sakit kasep gagah kieu lamun aya persistri ayeuna teu nyanak guru jadi minantu sedih. Siap-siap kaduhung beres pengawasan taroskeun ka ketua PC Pemuda nomor telepon sabaraha sok enggalkeun bisi kaburu ku batur. Aing teh. Tadi mah dibebutkeun mah diangkat tuh, bebutkeun angkat. Engke bebutkeun deui sia. Pan tugas Rasul di dinya, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak, yang aku ini tugaskan kata Rasulullah untuk menyempurnakan akhlak manusia, tidak menyempurnakan fisik manusia. Lamun geus beres Pak urusan akhlak bakal beres sakabeh urusanana. Dan ingat, akhlak ini tidak bisa dipisahkan dari keimanan. Kapungkur alikasim kuring nuju sakola kalabat oge ayeuna ge aya mata pelajaran akidah akhlak. Nabet ngahiji kunang henteu misah. Sabab akhlak seorang manusia itu jadi cermin seperti apa akidahnya. Pan di urang mah aya paribasakeun baelah urusan akidah nama manehna jeung Allah we. Nu penting mah bageur we kata tangga. Ada yang memisahkan antara akidah dengan akhlak. Padahal teu bisa kitu. Sok pamuda ayeuna nu bujangan keneh apel ka hiji istri barang kirim, kira-kira hade teu akhlakna? Nah bet hade kunaon? Bageur. Cek calon mitot alusna ieu barang kirim martabak saga dikirimkeun. Kira-kira lamun putus terjadi rek tuluy moal barang berena. Nah moal kunaon? Tuh pan araheuna. Jadi kamari mer teh naon niatna? Sok naon niatna? Ternyata akhlak yang baik itu sebetulnya jadi cermin siga kumaha keyakinanana. Nepikeun ka urusan barang bere wae, Pak. Jadi gambaran siga kumaha akidah jeung kayakinan ka Allah Subhanahu wa taala. Sabab ke bakal kacumponan, bakal katingali, bakal kabuktian. Nalika keur bogohan bisa jadi sagala dikirim. Sagala dianterkeun keur bobogohan mah beres nikah. Bu, sok jawab. Hari tadi pan keur bogohan teh ngabaso di dinya, ngabasona teh. Keur ngabaso ditawaran, ngabaso teh. Can datang basona, bae dikurupukan. Emping we, oh mangga. Kurunyung baso nawaran deui,
bade jus, bade sirup. Jus we alpukat strawberry, alpukat we kurunyung jusna beres Pak ngabaso, beres nyirup, pas keluar tukang martabak di luar teh kerobogohan ditawaran bilih bade mekal martabak kang ka bumi bade nu kumaha spesial keju coklat. Urang cobian ukur nah bener itu akhlak anu hade bakal kacumponan, bakal katingali, bakal kabuktian kayak geus nikah Pak. Kira-kira geus nikah pas ngabaso tuluy menta jus alpukat, kira-kira bapak nah jawabna can beakeun heula apaan gitu can beakeun heula beuteung-beuteung naon itu beres ngabaso Pak teu dibere sirupna teh nyakeun bae lah teh naon suareg kaluar tukang martabak nu eta keneh sarua tuluy menta Pak martabak cik keneh ngabaso lamun aya nu kitu takol ku ibu teh ari baheula sagada tawaran ari ayeuna segala temenan. Kira-kira akhlak nu kumaha model kitu jeung naon tujuanana da kabuktian geuningan lamun teu jadi jeung nu eta jadi deui moal tuluy moal barang kirimna moal. Hebatna Allah Pak meningakeun urusan akhlak tidak dilepaskan dari keimanan. Al-Isra Allah meningakeun wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Midamal kahadean ka ibu rama wae oge Pak. Pan akhlak nu hade eta teh, tapi moal bisa dipraktekkeun dipigawe lamun eueuh dasar kaya kaya nu bener. Lamun imanna teu lempeng moal bisa migawe kahadean ka ibu bapana. Sok sanajan raja naon nya? Aya duitna, aya kemampuanna, tapi lamun teu lempeng akidahna da hese. Panai kajadian geuningan hiji jalmi geus jadi jelema berarti kamari mah can jadi jelema geus beunghar sagala aya tuluy kurunyung dua jalma nu ngaku indung bapana minta tulung ka eta budak teh sabab rumasa dina saat harita teu bogana naon minta tulung ka budakna cek budakna hello ka mana wae baheula teu pernah ngurus teu pernah nyakolakeun ayeuna urang geus sukses geus jadi jelema datang minta tulung. Kira-kira Pak, apakah anak ini kemudian tidak punya kewajiban berbuat baik pada orang tuanya? Gaduh teh? Gaduh teh? Apa teu pernah diurus? Teu pernah sakolahkeun? Kalau kemudian anak ini punya keyakinan wa qada rabbuka ternyata pondasinya adalah akidah, sanajan teu pernah diurus, teu pernah disakolahkeun oge, boga kewajiban nu sarua. Hiji waktas sumping ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah, jika ada anak yang susah berbuat baik kepada kedua orang tuanya karena yang jadi hitungannya adalah diurusna, disakolahkeunana, digedekeunana, sa Rasulullah nya minimal kudu inget we atuh da eta budak moal ujug-ujug lahir. Dia akan lahir ke alam dunia karena ada orang tuanya, minimal inget kadinya we cenah. Betul Pak? Jadi penting belajar akhlak teh. Jangan pernah disepelekan. Termasuk ketika ada orang yang baik akhlaknya, jelas keimanannya, dia tidak akan memisahkan mana antara akidah dan akhlak. Mun ibu-ibu rumah tangga, si A sareng si B. Si A rajin barang berekna. Duit dibikeun ka ibu, beas dikirimkeun ka bapak, acuk dikintunkeun, tapi tara salat. Kira-kira beasna ditarima moal? Pak? Tarima moal? Nah, apa tarima? Cek bapak teh nya ditarima, da rezeki ieu mah. Apa antara salat teu yakin ka pangeran? Ah keun bae eta mah urusan maehna we jeung pangeran, jeung Allah Subhanahu wa taala. Aya tetangga rajin salatna ngantara barang bere mending mana? Ming nu kahiji ming nu kadua.
Bisa jadi yang kedua ini tidak memberi karena memang tidak punya. Dan tebukan atuh. Maka yang kedua tidak bisa dipisahkan antara akidah dan akhlak. Buktos sanes Pak. Nalika malaikat Jibril naroskeun ka Rasulullah, sumping ka Rasulullah, naroskeun tentang tilu hal, mal iman, mal Islam, mal ihsan. Teu dipisahkeun ku malaikat Jibril teh iman, Islam jeung ihsan ngahiji sadayana teu bisa dilepaskeun. Lamun aya jalmi bageut kudu beres akidahna. Lamun aya jalma beres akidahna kudu bageut ka batur. Nepikeun ka urusan seuri wae jadi gambaran keimanan jalma siga kumaha ka Allah Subhanahu wa taala. Urusan seuri. Pandi urang aya nanti masyhur maklum tabassumuka fi wajhi akhika sadaqah. Wajah berserimu adalah sedekah. Ketika ada orang yang tersenyum pada kita, memberi senyuman pada kita, baikkah akhlaknya? Bu, mun aya jalmi seuri ka urang, kira-kira hadir teu akhlakna? Cantang tuh jo, sae akhlakna. Bisa jadi seurina teh pandek nipu eta teh. Atawa kumaha we? Pandai urang mah oh sae akhlakna dareh deh somea daripada si itu terek nanya ke orang. Yang jadi zahir kita adalah akhlaknya saja, padahal tidak bisa dipisahkan antara akidah dengan akhlak. Yang berikutnya Bapak Ibu, ketika orang meyakinkan akhlak itu penting, maka siap-siap dia akan menenteramkan banyak orang. Sabab tadi teh geus kuat akidahna, ada pembuktian akhlak yang baik, maka dia menyiapkan diri untuk menenteramkan banyak orang. Dan sebaliknya, ketika akhlaknya tidak beres, maka siap-siap tidak hanya dirinya yang dirugikan, tapi orang lain pun akan merasakan akibat ketidakberesan akhlaknya. Kira-kira Bapak Ibu, lamun gaduh tatangga, carekeun kira-kira regreg teu Bapak Ibu. Pan moal. Tapi mun bageun mapan enteng hidup orang teh. Maka pentingnya kita mempelajari akhlak, kita menjadi orang yang menenteramkan banyak orang. Batur moal hariwang panggijum urang, moal keung lamun dipanggihan ku urang, moal hariwang moal melang lamun urang nganjang ka imahna. Sabalamun urang goreng akhlak dianjangan ku urang, kira-kira nu boga imah hariwang moal hariwang tuh siap-siap we tulakan jendela panto sleting loket maksudnya tuh tutupan kabehanana diberesan sabab hariwang aya jalma nu goreng akhlak abus ka dieu. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah, karena kita meyakinkan akhlak ini bagian dari tugas diutusnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang cobian kedah uning saha ai Rasul teh. Da moal mungkin urang tiasa sami jeung Rasul upami teu apal saha ai Rasul teh. Cik Bapak Ibu, ai Rasulullah sabaraha putrana? Pak, Bu, sabaraha? Nangah hulu 5. Payah dia? Sabaraha? 7. Dupi ieu sareng ieu sami Rasulna teh. Nah nu itu 5 nu ieu 7 ieu teh. Sami teh Rasul apa? Oh sami. Nah benten atuh. Cobian pelari deui. Sabaraha seueur putra jeung putri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anak laki-laki Rasulullah wafat. Tidak ada yang hidup. Larasnya saha wae? Abdullah sareng Ibrahim. Putri Rasulullah sabaraha hiji? 5 dadah lain 5. Sabaraha putri Rasulullah? Atuh kumaha urang rek nyontok ka Rasul budak nawe teu apal saha wae. Ari putrana Tapi Ahmad sabaraha hiji? Sabaraha?
Sabada Pak? Hiji saha namina? Avatar. Ari palebah nu kadinya apal da moal ditanya nu eta mah. Jeung punten rek naon dicontohkeunana jang urang. Ongko urang yakin innama buistu li utawi makarimal akhlak hoyong ninggal siga kumaha rasul jeung kulawargana, tapi teu apa sabada seueur urang kalihna. Ari putrana Rafi Ahmad bin Khatam, Avatar. Upami putrana Anang Hermansyah nu bogohan jeung Atta Halilintar saha namina? Aurel. Dupi eta ti istri nu mana? Ti Krisdayanti. Ari kapungkur jeung saha nikah deui Krisdayanti teh? Tu apa? Anu eta apa kira-kira nampi contohna nu anu eta atuh? Pan innama buistu li utawi makarimal akhlak ninggal Rasul, Pak. Jadi PR terbesar kita pada hari ini, kalau kita ingin meneruskan dakwah Rasulullah SAW, urang kudu apaleula saha ai Rasul teh siga kumaha kulawargana. Rasulullah tidak pernah mengucapkan kalimat Pak. Seorang sahabat yang bernama Anas, beliau menyebutkan, khadamtun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam asyra sinin. Saya membersamai Rasulullah 10 tahun lamanya. Di Madinah nyarengan Rasulullah, dia menyiapkan tempat wudu Rasul, nyiapkeun tuangan jeung leuteun Rasul. Kata Anas, fama qala li uffin wala lima sonata wala alla sonata. Dan Rasulullah sepanjang hidupnya beliau punya akhlak yang baik, tidak pernah mengucapkan kalimat mengucapkan kalimat uffin. Diartikan pan di orang banyak uffin, uninga uffin lainnya ada ipin upin itu 2 huruf tapi yang mengantarkan banyak masalah. Kira-kira lamun kadituna nembongkeun kasusah, nembongkeun kabunga, kakesel, kasusah, termasuk postur tubuh kita ketika menyebutkan naik turun. Tuh gitu. Kumaha hormon dalam tubuh kita akan turun. Pengajian yang isi gaki mualila gerak mundutan. Bapak ibu sumping ke masjid, bapak ibu bapak-bapak jumaahan. Biasanya nu dicak di bumi ke masjid rek bentak atau rek beureum biasanya. Jumaahan rek beureum. Pas gek diuk teh jaba di lawang panto di dinya. Angin ngahiliwir. Naik ustad mau balik kana mimbar teh. Innal hamdalillah. Teu pan aing mah tunduh kieu geura. Ternyata itu mengatakan banyak masalah, Pak. Eta teh, Pak. Tidak banyak kalimatnya Pak. Rasulullah ngajarkan ke orang sadayana berakhlak yang baik itu bisa jadi dari hal yang dianggap sepele, mengucapkan kalimat Pak. Termasuk kadituna bakal tengeunah karasana. Sok geura. Bapak Ibu ningali tetangga mobilna anyar dimimitian ku kira-kira apa kelanjutan kalimatnya? Menang anjuk. Moga duti mana si eta? Di persistri make seragam anyar mimitian ku biar ekonomi nyicil 10 bulaneun eta paling moal jauh. Pak. Di mimitian ku Ibu ningali budak ayeuna sarewae mimitian ku sarewae. Ibu uwih ka bumi ayeuna bapak keur ngagoler mimitian ku kumaha kadituna? Dan kadua ngaji dengan sarewe. Ternyata itu Pak hanya 2 huruf tapi mendatangkan banyak masalah. Saur Anas sepanjang 10 tahun saya mendampingi Rasulullah dan saya tidak pernah mendengar Rasul mengucapkan kalimat di jamiah. Lamun ayeuna aya taskeun tara ngantor mimitian ku kadawul si eta. Bisa jadi dia punya banyak masalah.
punya banyak urusan, ada kepentingan, ada keperluan. Kedah kumaha carana robah ahna, tambahan huruf a ditungtungna. Jadi kumaha? Nah, habet jadi beda lagamna. Tadi mah enak majol. Tatangga meuli mobil anyar, entong ku tapi ku aha. Aha, tatangga boga mobil anyar, engkerek nginjem ka manehanna. Kan gitu. Muarung si muarudat. Ibu ayeuna uwi ka bumi, bapak ngagoler keneh. Ku tadi sare wae, gentas ku aha. Jadi kumaha? Aha, ngiluan sare. Kan gitu apana? 10 tahun, Pak. Saur ana saya tidak pernah mendengar mengucapkan kalimat udang cobian ukur ku urang. Sapoe ayeuna geus sabaraha kali urang ngucapkeun ka budak. Ka pamajikan, ka caroge, ka minantu, ka mertua. Maka kata Asin Malik, sepanjang 10 tahun saya tidak pernah mendengar kalimat termasuk tidak juga kata Asin Malik Rasul mengucapkan kalimat wala lima sonata wala alla sonata. Nah bet kitu jadi we kieu. Coba lamun teu kitu moal kieu. Lamun kieu pasti bakal kitu. Makana kudu kieu beh henteu kitu. Paingan kitu jadi we kira-kira bakal kumaha kadituna. Kitu jeung kieu we. Lain jawab. Kitu jeung kieu. Hartosna Pak, akhlak Rasul itu memberikan pemahaman pada kita tidak ada kejadian yang di luar takdir Allah Subhanahu wa taala. Sim kuring Pak diuji Pak kalimat ini tadi di jalan tol. Pas emut innalillahi kopeah. Cek purenak teh muter deui Pak, entau mah kaburu muter deui mah di jalan tol. Tah saya urang pajukeun. Qadarallahu wa masya'a fa'ala. Geus takdirna ngaji teu make kopeah. Beh katingali budak ngora. Panya tuh bapak ge anu iswa 37 tahun dari kopeah. Ipa muda buka kopeah. Entong gitu. Tapi kita sering berandai-andai, cobanya mun baheula kawin jeung si eta. Tah. Hati-hati, Pak. Hati-hati. Rencangan ngobrol kasih mengkuring. Apal itu saha? Kasih mengkuring si eta. Pohok gitu maneh cenah. Inget. Saha kitu eta? Mantan. Cek anjeuna lamun maneh kawin jeung si itu geus peunghar maneh poe ayeuna. Sagala loba, sagala peunghar, sagala aya. Geus kuring justru lamun kuring kawin jeung si itu moal sagala boga. Apal ti mana? Cek rancangan teh. Eta apal ti mana mun kuring kada bakal kitu? Heueuh nya da teu apal. Tapi kita sering berandai-andai. Siga ibu-ibu ngeslop jangkung. Teras gebis. Cek ibu, gara-gara make selop jangkung jadi we labu. Patarosana lamun ibu teu di selop jangkung kira-kira bakal kumaha gitu? Bisa jadi lain labu ibu teh tikusruk. Apa di mana tikusruk? Apa teu apal? Kata Anas, Rasulullah tidak pernah mengucapkan kalimat coba lamun kitu meureun moal kieu, lamun kieu moal kitu meureun. Dan Rasulullah mengajarkan qadarullahu wa masya'a fa'ala. Semuanya sudah diatur takdirnya masing-masing oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada urusan yang lepas dari takdir Allah Subhanahu wa taala. Urang cobian ukur siga kumaha alak Rasul teh. Ongko urang hayang neraskeun dakwah Rasulullah, yakeun kana mutamat pemuda mapan. Gaduh moto. Naon moto nanti pemuda? Moto mutamar, tema mutamar naon? Teu eudeuh mah mutamarna. Naon tema mutamar teh? Teladan. Tinggal guru tuh, tinggal ibu-ibu ganjangan beres pengajian tanya nomor teleponnya. Apa tema mutamar? Kita jadikan mahar.
Naon maharna? Teladan, pembangun peradaban. Hebat, keren bisa. Rek kumaha jadi teladan, pembangun peradaban. Kalau kemudian kita tidak tahu siapa Rasul, si kumaha kulawargana. Bagaimana keseharian Rasulullah SAW? Bagaimana berinteraksi dengan istrinya, dengan anak-anaknya, Pak? Luar biasa. Komo lamun ngobrolkeun jeung putra. Rasulullah adalah orang tua yang penuh dengan rasa sayang kepada anak kecil, meskipun itu bukan anaknya. Upami Rasul tepang jeung murang kali, beliau mengucapkan kalimat salam, Assalamualaikum. Karena salam itu bukan hanya untuk orang tua saja, budak leutik wae oge disalaman ku Rasul. Ari urang lamun ngaliwat budak keur ulin disalaman tara ku urang. Kamu naik motor, balikan jangan. Ulin wae lain disalaman. Rasulullah mengusap kepala, mengusap takta. Anas bin Malik dan sahabat yang lain mengenang bagaimana Rasulullah SAW mengusap pundak mereka. Akhadha biman kibayya. Kata beliau, Rasulullah memegang kedua pundak saya, ngusapan, Pak. Termasuk ketika Anas dibonceng ke Rasulullah, dipasihan nasihat dengan nasihat yang luar biasa lembutnya. Lamun orang ninggal Rasul, Pak, bagaimana interaksi dengan keluarga, dengan anak kecil, saya jauhin pisan. Sokra, ibu-ibu, orang cobian ukur ke orang, mun ngobrol jeung murang kali, biasana deket atau jauh? Deket jauh? Bahkan bisa jadi jarak jauh. Siga kumaha jarak jauh teh? Ibu di kamar, ibu di dapur, budak di kamar, budak ngajorok nanyakeun, "Mah, seragam di mana?" Kira-kira ibu nyamperkeun ka kamar atau ngajorok di dapur? Pan kitu. Simku tuh daring. Jarak jauh abang keur daring ayeuna ngobrol gajah daring. Sim kuring Pak meningakeun dina hiji pelatihan ka para sepuh teh jangan pernah ngobrol dengan anak ada makhluk yang lain. Cukup antara kita dengan mereka saja. Jangan ada handphone, temenang aya laptop, temenang aya susuk, temenang aya katel. Keduduaan ngobrol. Kitu Pak nepikeun teh. Sim kuring diajak ngobrol ku anak, "Bah, isana bade monoknya di manehna?" Sim kuring nyepengan handphone, "Mangga." Cek anjeunna, "Ongko cuk abah lamun ngobrol temenang make handphone." Ayeuna make handphone. Karena ternyata Pak, obrolan ada makhluk yang ketiga itu teu ngeunah rasana. Tong bodah budak, ayeuna ibu ngobrol jeung bapak. Bapak ngoprek handphone. Coba main game deh. Naon namanya teh? Untuk ada apa? Nah, namanya teh kan game teh? Nah, bapak apa sak mainnya? Mobile Legend. Cek ibu teh, "Pak, rekamanna ayeuna?" "Oh, rek ditu." Kira-kira kumaha ibu rasanya? Serasa tidak menjadi prioritas utama, diapilainkeun. Dan hari ini kita belajar dari Rasulullah bagaimana interaksi Rasul dengan para sahabat, bukan hanya pada anak-anaknya, jeung sahabat wae Rasul mah ngobrol luar biasa Pak, diusap, disentuh. Dan ini hari ini Pak disebutnya adalah bahasa cinta. Ketika ngobrol dengan anak-anak kita, maka gunakan bahasa cinta dengan mereka. Teu bisa langsung ngobrol. Lamun bahasa cinta diusap, diusapan. Diajak jalan-jalan, jalan-jalan heula. Diajak ulin, ulin heula. Pan urang mah tibalik. Ngusapan teh saenggeus nyarita. Sok kada ibu-ibu, geus nyarekan ka budak, tuluy budakna ceurik di kamar, tuluy sare tibra, ibu ka kamar moal. Ka kamar rek naon ibu ka kamar? Ngusapan. Pada orang mah kitu ngusapan teh saenggeus nyarita. Rasul ngusapan heula teras nyarita. Jarak jauh sering kita sampaikan pada anak-anak kita. Budak di kamar, kolot di dapur, "Ma, di mana seragam?" Cek ibu teh, "Di lemari." Cek budak, "Teu aya, Mama." Kira-kira ibu jawab naon? Narigen, aya narigen geutan apa nanjang?
Cek budak teh, teu aya mamana digen oge. Aya nak stop teh, nak stop ngagantung tah ngagantung. Geus 5 kali eta budak nanya 5 kali ku ibu dijawab kagenepna budak masih kena keke. Mama teu aya. Ibu mareman kompor nyimpen susuk tuluy ka kamar kira-kira rek mere nyaho rek nyarekan. Parsiga kitu obrolan orang teh. Bapak Ibu kasawang ku urang nalika ke urang geus kolot, geus uzur. Urang teh ngagoler Pak na kasur. Hayang eueut ngageroan ka budak, pangyanakeun cai budak urang tengah imah ceuk budak teh. Hanapeun ranjang mah aya tadi dinya tah. Kira-kira kumaha rasana Pak digitukeun ke budak? Karena mereka melihat apa yang kita lakukan dahulu. Hebatna Rasulullah, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Gedingan bab akhlak teh luar biasa. Jangan pernah dianggap sepele. Siga Rasulullah bagaimana interaksi dengan istrinya Pak? Kumaha Rasul jeung istrina? Sok heureuy tara? Osok. Ari bapak osok heureuy jeung ibu. Serius, osok. Sok heureuy jeung ibu Pak untuk menumbuhkan keromantismean. Rek bobo teh silih dengkek heula. Silih beubeutkeun. Ucang angge naon we atuh Pak? Beh naon beh tumbuh romantisme Pak. Ih mapan ka bade mah tuh no, bapak. Tuh luar biasa Rasul. Semakin kita mempelajari bagaimana Rasul, semakin malu kita Pak. Beki era orang teh nya bener kitu teh umat Rasulullah SAW atau lain sama sekali. Jeung tangga siga kumaha, wah atos jeung tangga mah Rasul luar biasa. Jeung putra siga tadi, jeung istri komo Pak. Masihan hadiah, mantuan. Para bapak, para pemuda, jadi aya nu sapopoe. Nu sapopoe aya tara. Aya pemuda, aduh mau osok bah cenah, sok rajin moekeun. Nah kunaon? Nyaah pun bojo. Kade, nyaah jeung sieun beda ipis. Nyaah atawa sieun ieu teh? Nya di antara eta cenah. Sakapung nyaah cenah. Sama masiun cenah da dicarekan wae cenah. Rasulullah Bapak Ibu siga kumaha ka istrina. Sarsiti Aisyah ketika di rumah Rasulullah membantu saya menyiapkan cai, ngawurungkeun hawu, nyiapkeun seuneu, Pak, masak, ngajahit sapatu nu soek. Tidak ada pekerjaan yang kemudian lepas di tangan Rasulullah SAW. Hari ini kita belajar dari Rasulullah siga kitu. Praktek dan kenyataannya di kita jauh sama sekali. Urusan rumah tangga kita fokuskan kewajiban sahabat istri. Padahal nyeuseut, masak, ngumah wadah lain pagawean ibu-ibu, pagawean bapak eta teh. Tuh ibu dengekeun sia eta. Buki atoy kitu san wah. Boga dalil cenah ayeuna mah. Eta teh tugas bapak, eta teh nyeuseuh istri ka ngumah wadah lain ibu-ibu. Tugas bapak jang nitah ibu migawena. Kitu. Ka atas teh. Eta teh tugas bapak. Jang nitah ibu sangkan migawe ta pagawean. Kira-kira ibu daek teh dititah ku bapak, kitu unggul petasanna teh. Kita merasa ini tugas perempuan, bukan Pak. Sepanjang kita bisa melakukannya, hebatnya Rasul, dibantuan ku Rasul, dilepaskan. Hari ini kita merasa pagawean ibu-ibu, eta mah. Berikan kayak surat Pak. Para ayah di piwarang ngaerokan budak awewena. Dan ternyata 9 dari 10 ayah makekeun rok budakna sletingna dihareup. Sok mun ibu-ibu ngangge rok
aya sletingan. Kira-kira di mana sletingna? Di pengkat. Cek bapak kaharti teh. Jang naon sleting di tukang. Sok pak. Di tukang jang naon. Karena kita berpikir logis. Alus lama diharap jang naon pak. Babari. Cek urang lalaki babari teh. Tinggal dikeluarkan. Ada ibu-ibu dikumahakeun. Ternyata pas 9 dari laki-laki make rok budak, makekeun rokna dihareup sletingna. Ieu hakosna apa? Istri teh geuningan luar biasa seueur pada melanana dan terbukti tingkat stres yang paling tinggi tidak dialami oleh kita laki-laki, oleh ibu-ibu. Cobian cek di rumah sakit jiwa seueur mana. Seueur ibu-ibu karena kita yang mengantarkannya, Pak. Urang nu ngantarkan stresna teh. Eta maka bantu, Pak. Romantis atuh geura. Ngan ibu kudu sabar yang harapan bapakna. Cek bapak teh, urang bantuannya ku bapak masakna. Sok, Pak, pangnyiksikankeun bawang beureum. Cek apa teh? Dibukaan mah? Nya, dibukaan. Geus dibukaan? Siksikan. Kumaha carana? Siksik. Ageung alit. Kitu we. Riweuh. Kudu sabar ibunya ngahareupanana. Pan romantis bapak nu nyisikan bawang, ibu nu ngagorengna, tuang silih huapan. Atos. Luar biasa, Pak. Rasul indah pisan. Ya Allah, ya Nabi pengen pisan aku teh begitu. Praktekeun wih ti dieu. Persiga kitu Pak Rasul ka istrina. Teh nu kirang, sampurna luar biasa. Maka tidak salah kalau kemudian kita sampai dengan yaumul kiamah nanti mendoakan beliau terus-terusan. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Persiga kitu. Karena Allahnya yang luar biasa hebat. Ka istrina siga kitu kamu rangkali tetangga. Wah, kamu. Bahkan tetangga nu goreng wae ka anjeunna ditulungan ku Rasul. Sampai kemudian ada orang Yahudi saja yang menghina beliau, mencaci beliau, dihuapan nu ngapoe. Padahal orang Yahudi ini kemudian menyebarkan fitnah dan hoax kepada masyarakat. Tong deket-deket jeung Muhammad, gelo Muhammad teh. Tapi setiap pagi dihuapan ku Rasulullah SAW. Kira-kira Pak, mun bapak, mun ibu, mun bapak, ibu kudu ngahuapan jalmi anu eta jalmi teh menyebarkan fitnah tentang ibu. Kira-kira rek kumaha cara ngahuapanana? Dikumahakeun. Urang bandingkeun we na ibu ngahuapan bapak, ibu nyaah ka bapak teh. Bapak teh damang dihuapan ku ibu. Kira-kira nyaah pisan ka bapak kumaha cara ngahuapanana, Bu? Pan lembut. Pak, Pak. Diolah luar biasa. Pak. Pak. Bapak cing sehat, Pak. Cing sehat. Bapak cing sehat. Pak. Dipaksa. Hiji waktu bapak yang dihuapan ku ibu. Bapak kacai. Ibak heula. Teu kungsi lila, handphone hurung. Menelepon awewe. Apa kabar, Mas? Ku ibu jak ngobrol ternyata selingkuhanana. Tuli bapak minta dihuapan. Kira-kira rek kumaha cara ngahuapanana? Pan gitu. Rasulullah Pak orang Yahudi ini kemudian tidak begitu. Namun buktiosna Abu Bakar ketika Rasul meninggal, hayo neraskeun kebiasaan Rasul, Pak. Dihuapan ku Abu Bakar teh dihuapan. Tapi kemudian dikepeskeun. Nah, ditepis. Salah orang Yahudi lain anu ieu leungeunna beda. Cara ngahuapanna beda. Abu Bakar menangis, duh Rasul siga kitu anjeun ngahuapan ieu Yahudi. Teu kasawang kumanya anak anjeun ka ieu Yahudi. Kan luar biasa. Mun urang, wah geus teh urang geus dikumahakeun man teh. Tong tebih-tebih we. Mun aya jami ngewa ka urang, Pak. Unggal tiap ka masjid ka dieu ngelelan, ngiduhan ka urang teh. Teu kungsi lila saminggu tidinya kacaritakeun setruk. Kira-kira rek dilongok moal.
Syukuran, alhamdulillah Gusti. Ya, sia teu jamuga kaing tas ya. Sihakan tas ya. Rasul tidak begitu. Memberikan akhlak yang luar biasa. Pelayanannya sempurna. Hari ini Bu, saya belajar tentang bagaimana cara melayani. Self service atau kemudian master service atau naon namina. Ternyata Islam lebih awal mengajarkannya kepada kita. Pandai orang mati balik memberikan pelayanan bukan kepada orang terdekat kita, kabatur orang mereka hadiahna nanti. Tapi Rasulullah menyebutkan akmalul inna min khiyarikum ahsanakum akhlaqan. Atau yang kedua, akmalul mu'minina imanan ahsanukum khuluqan wa khiyarukum linisaihim khuluqan. Sa Rasul lamun anjeunna yang apal sajal manupang adena akhlak tingali we bagaimana dia berakhlak kepada keluarga terdekatnya, kepada pasangannya, kepada anak-anaknya. Entong nyebutkan bager, lamun orang ninggal jalmi, eta bager jalmi ka orang, tapi ka keluargana, awon. Rasulullah, kebaikan seorang itu akan terlihat dengan jelas ketika dia berinteraksi dengan keluarga, dengan istrinya. Ibu-ibu, pernah kabang? Kantos kabang? Kantos? Bapak ya bapak, pernah kabang Pak? Kantos. Kira-kira di payunan bang sok anu ngajanteng saha? Satpam. Kira-kira ide satpam? Teu aya. Kira-kira satpam nyarios naon biasanya? Selamat pagi, ada yang bisa dibantu? Bade ngasih ATM, oh silakan masuk. Pan gitunya. Pelayanannya ekstra, sempurna. Kira-kira mun bapak datang ka bank, aya satpam ngajanteng, tuluy nanya, "Rek mana maneh?" Dikumahakeun sasam eta? Rek nembakeun ATM rusak, tuh itu tungguan diuk maneh. Henteu kitu apana? Silakan masuk dan ambil nomor antriannya. Canak nomor antrian. Nomor antrian sekian. Silakan duduk. Nu diuk di hadapan orang nang tunggelapannya. Silakan duduk, Pak. Luar biasa. Ada yang bisa dibantu? Cek orang teh, ATM saya rusak. Kenapa? Kabasuhan. Oh, silakan. Ini formulir penggantinya, isi datanya dan biaya penggantinya Rp20.000 ya. Gitunya. Tenang, nyaman, bahagia, sempurna pelayanannya. Kira-kira Bu, hari di bumina kaca rogena gitu ente. Ketika pulang suaminya, "Selamat sore suamiku, ada yang bisa dibantu hari ini?" Nah hasil panara sim guring teh kitu henteu. Kitu henteu Bu. Mun ibu sumping ka rumah makan pan kitu tawanan teh. Ada yang bisa saya bantu? Saya mau pesan makan. Silakan, ini menunya. Pan gitu. Kalau Bapak ingin yang dipilih, ini dipilih. Kalau yang tidak, sudah ada makan sini. Ini teh Pak aya semur endog. Cek Bapak teh, dah hayang dadar endog. Bu, dadar endog boleh, silakan mangga. Pakai bawang tidak? Pakai. Kecap? Pakai. Kira-kira lamun eta pelayan restoran di imahna kitu teh kasalakina. Uwi ti padamelan salakina teh geus masak semur endog. Cek Bapak teh, "Mah hayang endog eta aya." Hayang dadak eta nu aya sarua keneh. Saiki endog eta ge riweuh-riweuh teuing atuh. Atuh pang nyamelkeun nya riweuh ieu cenah cetrok. Bapak Ibu, pelayanan kita kepada keluarga kita jauh dari apa yang digambarkan Rasulullah SAW. Rasul ka istrina luar biasa. Istrina ka Rasul sami gitu Pak. Sampai saya ditantang oleh guru saya, tanyakan kepada istrimu apa yang bisa kamu bantu. Dan istrimu harus juga ditantang pas malam hari apa yang bisa dibantu kepada suaminya. Bu, simpring meraktekkeun seserian mitina mah. Asa di bang di simpring. Tapi kadinakeun asa panganten anyar tuluy. Aterek kulem ditaros. Sok cobian Bapak bayangkeun
pas badai kulem bapak teh ditaruh ke ibu teh, ada yang bisa dibantu malam hari ini? Langsung praktekeun. Lain bapak ibu nanya nah. Cek bapak teh pencetan siap. Pencetan beres di pencetan nanya deui pan ibu teh siga di bank tadi geningannya di bank geus beres ATM pan nanya wae ngan di bank mah ada yang lain yang bisa dibantu gitu. Di pencetan geus beres cek bapak teh cekap mah langsung ibu jawab kieu ada yang lain yang bisa dibantu hari pangiarankeun jam 10 peuting bayangkeun siapa disiaran disaliksik diberesihan katombena cek apa teh geus mah geus teu ateul ayeuna mah nanya deui ibu teh ada yang lain yang bisa dibantu hari ini Pak ngan kade nu aya teh sumping caroget nepi istrina ya nyalahkeun tadi ngaji di mana jadi kieu kalakuan teh cenah jadi aneh cager pan gitu Pak meraktekeun hadis Rasul Pak. Kata Rasulullah yang paling baik kepada keluarganya pada istrinya. Siap-siap Bu kalau ibu sudah menjadikan bapak sultan maka siap-siap subuh hari ibu akan jadi istri sultan. Istri sultan mah bebas. Siap-siap ke subuh teh langsung di simpang atas mah jang balanja poe ayeuna. Pak, nah badak-badak ting bonus. Karena mama sudah menjadikan bapak sultan, maka mama layak untuk jadi istri sultan. Apaan sih gak gitu? Penasaran yang berburu penting praktekeun. Luar biasa apanya. Bagaimana pelayan pada suami dikitukeun, Pak. Akmalul mu'minina imanan ahsanukum khuluqan wa khiyarukum linisaihim khuluqan. Terakhir, Pak, Rasulullah dengan doa yang tadi diajarkan sama kita. Ternyata akhlak yang baik itu butuh doa. Urang teu bisa boga akhlak nu hade hasil ikhtiar sorangan. Kedah nyungkeun bantosan ka Allah Subhanahu wa taala. Percantan, Pak? Kira-kira Bapak nepikeun ka ayeuna sehat? Sehat, Pak? Sehat. Aya Covid? Teu aya. Jag-jag insyaallah. Jag-jag. Punten Pak, jag-jagna pedah di masker. Sanes? Sanes. Ini mah ikhtiar saja. Nu nganterkeun sehat mah Allah. Karena orang-orang yang hebat itu Pak, orang yang akhlaknya baik itu ketika meyakinkan apapun yang bisa dia lakukan semata-mata atas izin dari Allah Subhanahu wa taala. Numawi nyungkeun ka Allah fa ahsin khuluqi Gusti bantosan abdi teh jang nyakeun akhlak abdi. Karena kita tidak pernah bisa menyempurnakannya atas ikhtiar kedua tangan sendiri. Moal tiasa. Sim goreng Pak di pasiantaran ku guru sim kuring lamun anjing pengajian tuluy aya jam anu ungut-ungutan kita ungut-ungukan komo lamun beujing esor anu kira-kira tanda ngarti atau kumaha pan nggodana ageung yang ustad mah teh apa tingali ku urang mah mus kami ge kat ka bubar pengajian kegiatan kene. Bukan karena kehebatan kita, bukan Pak, tapi karena Allah yang mengantarkannya. Hari ini kita sehat bukan karena kita menjaga kesehatan, bukan, tapi karena Allah bantu kita untuk sehat. Nah habet kadikeun eta sapan aya keyakinan ayeuna teh lamun geus divaksin bakal naon? Bakal kebal tina virus. Kabuktianana pernah kejadian saminggu geus divaksin positif. Kira-kira peda vaksin bisa jag-jagna sanes. Allah nu ngantirkeun cacing jag-jagna.
Ibu ayeuna tiasa saya kacara oge bukan karena ibu pintar datang ke pengajian, bukan. Tapi karena Allah yang mengantarkannya kepada kita. Sok cobian ibu-ibu masak ayeuna. Jagoan teh masakna ibu? Jagoan. Sayur sop kumaha rasana? Tuh, ditanya we geus bingung. Sayur kacang kumaha rasana? Amis. Ibu terang amis di mana? Terang amis di mana ibu? Lamun ibu ngaraosan, kira-kira dilelkeun tang letahna bu? Dilelkeun? Dikecupnya, saeutik dikitukeun hungkul. Ari nuang obat dikumahakeun ibu? Dilelkeun dikitukeun? Disimpan di tungtung itu, di tungtung itu. Beh naon? Beh tuluy abus. Padahal bukan itu. Karena indera perasa kita lebih sensitif di depan. Itu mah henteu siga dipayun. Nu mawi lamun ngarasaan pasakan moal aya dikitukeun. Aya teu ibu keur masak sayur jol lek gitu. Begitu. Bayangkan ku ibu-ibu lamun indera perasaana dipindahkeun ku Allah. Asin jadi amis, amis jadi pahit, pahit jadi hasem, hasem jadi lada. Kira-kira masak sayur kacang jadi kumaha rasana? Sagala aya. Jadi mun ibu dipuji ku murang kali, "Mah ieu teh masak naon yang geunah kieu?" Rek ngajawab ibu? Ibu teh dipuji ku cara teh, "Mah mi seungit kieu ieu pasakan." Rek ngajawab naon ibu? Alhamdulillah. Bisa jadi lisannya alhamdulillah. Nah hatena aing teh atuh nu kitu we teu bisa. Hafal nu kitu mah tuh. Pan eta nu ngantirkeun urang beki takabur teh kitu boga rasa hasil capek gawe kuring sorangan. Termasuk akhlak yang baik pun juga bukan karena kita rajin ke pengajian, bukan. Lain hatina, atuh kitu mah kudu ngaji, lain salah nyimpulkeunana. Ini ikhtiar kita. Akhlak kita jadi baik bukan karena kehebatan kita. Allah nu ngalindeukeunana. Jamaah masjid seueur siga poe ayeuna siga kieu, Pak. Bukan karena kehebatan pimpinan cabang, bukan. Tapi karena Allah yang mengantarkan juga arangkat ke masjid. Dilembutkeun hatana juga arangkat lebar. Aya waktu, aya kasempetan, aya sehat, jaba ustad dan jakung ali juga arangkat. Tong sok ngahina ibu-ibu, di balik tertawa Anda adalah sakit di jiwa saya. Lebay amat. Apa sih gitu? Maka kita meyakinkan apapun yang terjadi, ini bukan karena kehebatan kita, bukan, Pak. Lamun tos kitu, rek takabur belah mana? Hebatna doa tadi, Pak. Allahumma kama ahsanta haqi fa ahsin nyungkeun tulung ka Allah. Gusti tulungan abdi teh tulungan hadekeun akhlak abdi. Lamun tos hade akhlakna beres sagarupi urusan. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah, salangkuna mangga diaos makalahna. Mudah-mudahan manfaat. Tas asar setengah opat sim kuring geus cangkeul pang-pang. Mudah-mudahan silaturahmina jantan wasilah sakumaha tadi digikeun Allah menyakan yuswa ngajemakeun rezeki orang sadayana. Mudah-mudahan Allah ngajagi orang sadayana janten jalmi anu sae akhlakna kalebet. Allah ngajagi kasehatan orang supados biasa enggal-enggal ngaraoskeun ieu Ramadan banyak dan ada wegah oge di pasien pandemi siga kieu teras-terasan mah sakola daring kene kitu nya. Ka pasar ada melang rek angkat-angkatan ada keung rek mudik kumaha. Mudah-mudahan ku cara Allah tiasa rengse. Siga urang nyungkeun tulung ka Allah fa ahsin khuluqi, urang nyungkeun ka Allah mudah-mudahan pandemi ieu direngsekeun ku cara Allah Subhanahu wa taala. Hapunten nu kasuhun boh bilih aya bahasa nu kirang marna wal afu minkum. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maturkeun nuhun ka Ustaz anu parantos ngabigikeun ilmuna, mudah-mudahan janten manfaat kanggo urang sadayana. Alhamdulillah kegiatan dikawit ka akhir.